Hayu gerasa radia mengpengker hirup di dunia, amal kersam perentea di akhir moal sulaya. Gening maot ngadodoho borosok di poho-poho, datang na temerenya ho, ngageretek taya tempo, taya berang taya peting, taya raja taya kuring, di mana ajal gesumping, temenang embung anaking. Horeng nyawa ujung badan, nuges lila babarengan, datang mangsa dipisahan, paturai tineng amitan. Lain meren lain sugan, da ieu mah kanyataan, kabe pasti ngarandapan, gening awak urang pisan. Kaget reuas mata mencrong, reng hapranjug munggah bengong, napas ngangseg nagenggerong, nu deket geus teu katembong. Horeng ieu teh sakarat, dicabut ku malaikat, nyawa ngangseg mapai urat, teu aya daya keur lumpat. Kureng hapnu panganggesan, pegat sakabeh harepan, na bengkang taya dayaan, rek kumaha pangharepan. Boro mah keur suka bunga, ngatur nafsu seri bunga, beak tempo kudu pindah, nyamperkeun ka alam barja. Geus waktu ninggalkeun lembur, menuju ke alam kubur, menangali geus diukur, mahikeur awak sakujur. Rek naon anu dibawa, duit atau sawah lega, menang ngumpul tea, belaan nipu pasea. Benang ti susruk ti dungdung, nusok dipake adigung, kana sholat mata kliwung, waktuna zakat mah embung. Ibadah ka teler-teler, nepi ka nyang hulu ngaler,
lapur badan enggeus komper, di tengah imah ngagoler, ngajolopong di ruruban, diriung di tarungguan, gempur pacampur jeung was-as, setan mah batimu puas. Harta anu gunung-gunung, pakaian duit satangtung, ngan masih boe asiung, ditambah gai keur padung.